Gua kan pisan. Goblok sia. Bismillahirrahmanirrahim. Ngidar heula ya. Dagang heula kopi, puras modal deh dipake bulan Sawal mah kan teu boga pisan, beak pisan modal deh. Geus lah ngidar ah, lumayan sugan ya jujur kopi. Aropi, kopi, kopi, kopi. Kopi, kopi, kopi. Aropi, kopi, kopi. Jahanetan yuk, kopi, kopi. Bararade yuk, kopi. Kalau do ya 2 poe ah. Lebat disiram mah sok paraeh. Weh, Bu Haji, eta kenalan Bu Haji. Mana Edi? Iya, tos di sawah, tos ieu ngararak ieu bagidak sok aya sok kota sok anu mawaan. Heeh, aduh. Lain beda tos di kota mah seger kitu. Heeh, aduh rame di kota mah eh, resep. Rame. Heeh. Coba urang nu kamari dibawa atuh. Heeh, atuh damai mah eta jeung eta si Api make pakaian kitu aing ngera atuh mana ge. Oh, ngerakeun nya. Heeh, atuh Ngera dah kitu. Ka kota make enak kitu. Jiga onel-onel. Jiga onel-onel, onel-onel tapi padahal mah kamari teh bawa tinggalkeun di kota heuh. Ah, kiceun nya padahal mah heuh kiceun di ditu tuh we. Ampun. Henteu para maradogon mah jiga mah di ditu ku batur. Eta geus nya boras teh. Lah, geus beres ah. Weh, Geus beres. Alus kitu kemang naon wae teh Bu Haji? Ah, ya saya aya we biasa kitu aya pacar teh kemang nu koneng lah. Biasa mah eta tuh jeruk tah nu kieu. Eta jeruk ge ieu leutik keneh ieu mah. Lain we aku mah balik atuh. Penting teh macet euy di Macet? Padalarang teh heuh aduh. Oh, lain Padalarang mah macet wae atuh di dinya mah. Balik nepi ka jam 10. Waduh. Tunuh coba. Tapi bener saya kota mah resep. Teu mau oleh-olehna tuh. Aya oleh-oleh mah, tapi da geus beak pentingnya dahar. Oh, mah Atuh teh inget ka urang teh Eli. Bakar. Udah mah bos penting mah pasina ge sare atuh. Wah, ingetnya diisukeun we atuh. Udah mah ngeunah diisukeun mah atuh ah. Bira-bira teuing. Heeh. Aropi, kopi, kopi, kopi. Are kopi. Kopi, kopi yuk. Aropi, kopi, kopi, kopi. Aropi. Eh, saya dagang kopi. Wah, sian goblok kita dagang kopi teh. Tapi naon nama kana kopi heula euy. Lah teh sia, baju ti kamari can diganti sia teh. Acan lah. Eh, si aing mah sager sia teh. Wah, sagur kumaha acan mah tak aing kana dagang kopi oge sugan aya nu meulian atuh. Geus atuh kubu ka dieu aing meuli lah. Oh, sok atuh. Aduh, nanaonan deui aing siap ih. Kita dagang kopi Pak Haji ya. Ah, apaan aing mah dagang meureun. Wah, cukup bae belian we tuh Bu Haji tuh. Ah, kopi naon wae teh. Biji teh butuh modal Bu Haji lah. Kopi kapal api. Ayo Bu Haji ira balik ke kota. Tadi puting jam 10. Oh. Eta naon dagang naon wae? Iya kopi tuh. Oh, atuh tunggal kita gantungkeun teh we. Meuli teh. Sok tah. Oh, belian atuh karunya. Oh, kanang we atuh. Sok, buru lah anak kopi naon. Lah eta creamy latte. Lah ieu kopi naon ieu nya? Oh, atuh maca ku sia atuh lah. Ah, mana aing teh bisa maca goblok sia Nah, teh. sia atuh beuh belet teuing hirup teh goblok. Teu bisa maca. Itu tukang kopi lah basana goblok sia Teh teh. gula aren. Tah, eta bener goblok sia cuma ninyukan aing sia. Belet teuing sia. Banyak ninyuk mah. Ah, moal da urang mah dagang. Oh, sok we atuh karunya lah kan ku aing dibayar mah. Oh, atuh sok eta manta eta we urang mah ngelo hiji. Siap, Bu Haji lah. Rek bayar si Edi cenah rek mamayakeun tumben traktir urang ya. Aku atuh. Oh, oh. Mana boga duit? Ah, ya we lah dagangan teh pegawaian di sawah we mah. Ya, ya, Dik. Heeh. Lah eta dan sepatu karena itu ulun bisa kerja di dalam. Oh, lain eueuh, lain eueuh rame di ditu kana teh. Teu kalaprok. Atuh, oh, Oh, surah. lain meureun tareh beak atau dagang kitu mah nya. Oh, ngan pada nu nyawer hungkul. Kan teh di barerogan teh ku barudak. Lah, nggak kacau barerogan sakala. Halus heuh. Oh, barudak. Wah, anjir ngangkat gitu wae sama aduh aing cuma teh geus cager gitu teh sia teh. Resep mana ibu ya, Bu? Eta Milo, Milo tuh Milo. Iya. Heeh, lah eta hiji we. Sok sok atuh sia teh hararese atuh da kudu kesit tukang dagang mah. Yo moal yo. Dinya we tuh. Proyek, proyek tukang dagang geus ahli sia teh tuh. Kalem we. Anjingan mah darek gitu nih sama leungeunna ge. Ngaladangan teh. Eh darek rada bae atuh tempatna teh geunaheun atuh perasaanana jual kieu. Pas di tukang urangna geus nyiram ieu teh. Oh, urang balik ti sawah. Di hareup mah da urang ge loba. Ah, geus nyiram saha nu reuneuh? Hah? Saha nu reuneuh nyiram sakala? Oh, kembang. Lain reuneuh goblok kitu teh teh sia baru kembang. Ah, nyebor atuh lain nyiram, nyiram mah nu reuneuh. Sia atuh nu mana ge. Bu Haji meureun reuneuh teh. Sok bawa atuh tuh ah. Nih. Eh, ku aing kok sakieu. Wah, eta nu teuing da meureun. Ah, enggak eta Bu Haji sakitu cukup. Aduh, ampun. Sok tah pangocekeun tah Bu Haji atuh sia teh. Aing we. Mati. Oh, pe kudu 60 keliling kieu eta. Oh, sok bae lah kan Amis teh. Amplop mah kadinya jeung gelasna. Lah eta ketempo make kacamata gitu pe eta kopi. Oh, nya kadeuleu atuh da lain kacamata hideung ieu mah. Halusnya pe. Oh. Nah, eta ti kamari mah eta diganti mani teh. Mani mah mani ngan salin we bararaseuh kabeh da diseusehan atuh. Coba dagang teh dikasih batur atuh goblok nya mah. Oh, atuh da kudu kieu kudu pikasieun ieu ngalah hiburan mah kumaha we urang teh. Sok atuh balayar heula atuh da si Darino beunang rek ngider deui siga kabur hujan. Oh, mangke we heula sia teh goblok atuh. Jangan-jangan kita. Aing dapat kalung goblok sia teh. Sok atuh buru. Anu urang mah da adi arek dibayar. Aing geus dibayar mah sia nyipang ka tukang goblok aing lah, aing teu bawa duit. Wah, nu balik sia. Ah, nya ora sia patok jalan itu meureun. Ade sia nu teu balik heueuh lah. Aing karek balik ti sawah ya. Oh, tah keur Prabowo jeung Bu Haji. Oh, kan ku aing goblok sia teh. Awas sia mun teu balik. Aing menang naon wae banyak teh kota teh. Ah, menang ningali nu kasep aing mah. Oh, pasti atuh. Jadi itu Cuci mah mata rame, meureun nya. oh, cuci mata beunang mah Oi. nu balanja. Paingan Rame mah di atuh. kota teh heuh. Oh, paingan Resep atuh pisan, kita heuh. balik kinclong Oh, euy euy. padahal kamari mah mun milu teh beneran diteundeun di ditu kurang. Oh, naha atuh soal pan urang milu teu kan bae kita ditinggalkeun di ditu oge. Aing sama make kameja sing rapi, Bukan. aing rek indit jeung urang. Oh, pan urang ge bae mun ditinggalkeun di ditu ge teh Oh, kitu. ai sawah urang kumaha mun maneh dibawa ku urang diteundeun di ditu. Oh, oh. Ngurus. Ayo geura main laku atuh geura indit lah. Oh, atuh bae Urang ah. ke warung sana Ya, si nungguan. keburu hujan lah. Oh iya tadi kasih Edinya. Oh, oh, oh. Heeh, juk nuhun sing laris eta sing beak. Amin lah, Yuk. Pak Haji. Hei, hei, Nah, bisa teh goblok. mana tuh goblok bulu burit ah? Eh, jangan receh euy. Lah sok ada di pulangan lah. Wah, iya, wah goblok sih teh. Orang gua tuh tanpa ieu duitna ge teu beunangan duit tuh buru. Oh, wah duitna kewe goblok udah dibayar. Wah, teu balik pisan Teh isukan ge panggil sih teh. Makanya nginum kopi tuh teu goblok duit mah ngomong we menta paling dibere goblok. Wah, ujung menta goblok sih teh dagangan sih teh. Oh, bisa atuh mana ka dieu? Oh, sukan dieu nya sukan dipanggil goblok sih teh dikasih teuing. Sama menta gitu goblok. Sok sok we goblok mata kita kamu diburit. Goblok asli kan. Pisan. Goblok. Iya, goblok. Ngerah naon sih teh kagak dibayar sih anjing goblok. Haram jadah sih teh. Kasieunan teh goblok udah geus sakitu. Kagak ku aing dibayar sih teh. Goblok.